الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش دبر الأمر ما من شفيع إلا من بعد إذنه ذلكم ربكم فاعبدوه أفلا تذكرون الله أعلم بمرادهن ربكم إن ستهن Pangeran Siragabe Allah iku Gusti Allah alladzi khalaqa kang Adam liya alladzi as-samawati wal ardo ing sakeh langit lan bumi fi sittati ayyam ing dalam nana pirang-pirang dina min ayyamid dunya saking pirang-pirang dina dunya fi qadriha kira-kira nesidati ayyam li'annahu lam yakun sama syabsun wala qamar kena satu negalakuan ikuananana naiku tetaping dalam bangunan syabsun sarangin ilan waranana opo bulan walau syala khalaquhun filam hati lelemun kersa ya Allah maka yang tinggal damal ya Allah insa bawati wal aw dalam secumal retan atau sakit cepeter walau dulu anu lenu taingali anu saking mustawa ala lazi gari-gari usia Allah al-arshin atasi arash istiwa dialiku bihi kalawan musikang layak ke istiwa bihi kalawan Allah yudabirul amro alenaru mati Allah al-amro ing perkara bainal khalat dalam mentalnya pirang-pirang makhluk manusia orang opo zaidatun iku zaid syafi'in opo kanya paatan ya isba'u kanna bela ya syafi'il ahdin kadu yang suji illa mimpadi ini angin sikla sausin izin Allah radul waiku rat ngerat li kaulihim kadu ucapan kufar mujab-mujab bilabat innal asnama tashfa'u lahum min satuhne pirang-pirang patung iku bakalnya paatan ya asnam lahum kadu kufar walikum atau mangkono mangkono el khalikul mudabir tegesi kang adamal tulkan narumat Allah iku Allah Gusti Allah Rabbukum kang dadi pangeran sira kabeh fa'buduhu maka pada ibadahan sira kabeh wa Allah qaitu wahidu agzelahu sira kabeh Allah fala tadhakkaruna nanta maka oranana eri sira kabeh bi ibnu bitaifil asli fida kalawan jadi kau gentai dalam asal fi dalam
Cik tadi Allah mutuskan jin Nabi urang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan nuduh-nuduhkeun makhluk tableng supaya nyaho bahwa sang pencipta teh Allah. Tapi kupar-kupar Mekah harita teh hareraneun kabeh. Heran kulantaran Allah ngangkat Rasul ka Muhammad anu dianggap hina, yatim, susah. Bari jeung Kanjeng Nabi teh dibere wahyu. Bentuk wahyuna teh dua. Hiji an anzirin nas, titah mere injar ka manusia. Nyingsieunan mun teu nurut ka Allah, teu percaya ka kaula diangkat sebagai Rasul Allah, aranjeun bakal diasupkeun, digejebukeun ka neraka. Hiji. Dua, wa basyiril ladzina amanu annalahum qadama shidqin 'inda rabbihim. Bere kabar gembira jelema anu arariman ka Allah, iman ka kaula sebagai Rasul Allah, nurut jauhan larangan anak bi anna lahum qadama syidqin 'inda rabbihim anna lahum eta jelema nu ariman bari ngamalkeun eusi imanna bakal dibere ganjaran bentukna surga sakit geus lamun Kanjeng Nabi diutus jadi Rasul, kita bawa kabar dua. Hiji indar, nomor kedua tafsir, nandakeun berarti ieu teh akan aya nu marentahna. Nu marentahna teh saha? Allah. Ai Allah teh nu mana? Penjelasanana ieu dijelaskeun. Numbantak anjing diangkat jadi Rasul Allah, kita mere indar ke manusia, mere tafsir ke manusia, rahasiana nandakeun aya pangeran di dinya teh. Pangeranana mana? Iya dijelaskeun. Disihir-sihir padahal mah Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi teh disihir-sihir antara mau wahyu. Wahyu teh kan model. Dibacakeun ku Kanjeng Nabi Abu Jahal, Abu Sufyan beserta para tokoh-tokoh teh kararaget. Muhammad teh ieu teh teu sakolah, teu masantren, teu ngaji. Teu pernah maca Taurat, teu pernah maca Injil, tapi kok bisa kos kitu kaget kan? Mata Umi. Umi teh lain bodoh tapi teu pernah nulis, teu pernah maca. Itu bodoh mah nyajangkeun jadi Rasul. Teu pernah nulis, teu pernah maca. Umi ngaranna, ai ente mah nya nulis bae, nya maca bae, tapi odom. Beda kan? Ih, maca terus, nulis terus tapi bodoh. Ai kajeng mah teu maca, teu nulis pinter. Kapinteran Kangjeng nyaho dungeus kaliwat datang ka memeh penciptaan-penciptaan ada. Apal kami. Nabi memeh Kanjeng, memeh nadei kejadian-kejadian di zaman Kanjeng Nabi Adam, zaman Kanjeng Nabi Idris, zaman Kanjeng Nabi Nuh, zaman Kanjeng Nabi Sulaiman, zaman Kanjeng Nabi Daud, zaman Kanjeng Nabi Musa, zaman Kanjeng Nabi Isa. Apal kabeh? Kaget. Ah, ieu mah pesihir Kanjeng kumaha.
Hajunya hondei nubakal tahun berikutnya sampai kengkat bakal terjadi kiamat sihir ya. Kanjeng Nabi teh apalan sagesna bakal aya pertanyaan kubur, bakal aya malaikat munkar nakir, bakal aya malaikat rahmat jeung sajabana, engke bakal aya ba'ats, engke bakal aya mahsyar, engke bakal aya mizan, bakal aya siratal mustaqim, bakal aya surga, bakal aya neraka. Wah, Muhammad mah asli imah tukang sihir kajeng hukum mah nyawaan jasanya napa tuh. Jadi kanjeng Nabi bae ge disihir-sihir ku nutu iman mah mendek. Inna lasahirum mubin. Numantak kula kaget, namun kuari kiai pajar dukun. Sebab kiai jeung dukun teh beda tipis. Setik beda. Tuh kan ya Allah ya. Iyalah. Kanjeng Nabi teh baheula innahu in hadza lasahirum mubin. Tukang sihir. Bisa tukang yang Nabi diangkat jadi Rasul Allah atau hayang dijelaskan dari eta Allah teh pangeran teh nanda kena ya pangeran sah pangeran dijelaskan. Inna rabbakum Allah. Saya nak pangeran aranjen kabete Allah. Lain lata, lain manat, lain uza. Allah, kade sieun. Oh, urang mah katekarareu bae. Sial Muhammad ngarobah pangeran urang. Pangeran urang sakitu bodé na ku nyarah dirobah ku pangeran teu kadeuleuh. Muhammad mah pun teu tolol amat nya. Ci, atuh pangeran urang kurang kumaha yang rada gede ieu tah? Hayang gede jasa ieu, bodé jasa ieu. Kurang kumaha urang bagi pangeran teh? Geus ba manat, geus ba uza, geus ba lata. Ci, kuari diroba pangeran teh cak manehanna teh iga. Urang nu kadeuleuh ge hese ka mun teu kadeuleuh. Geus kitu urang arep. Buang kawarana urang arep. Paingan Kanjeng Nabi na diturunkeunana di Mekah. Kurenganan beuh lawanna berat luar biasa. Urang mah diturunkeun teh di Indonesia. Negara anu penuh adab, penuh tata krama sopan santun, teu kudu diturunan nabi, cukup kuali. Narurut jeung. Bahkan teu kudu kuali, urang mah ku kiai biasa bae. Atuh ku kipodoli bae geruntuh jelema. Yeuh. Ku kipodoli runtuh jelema tuh. Raragagan kabeh. Jelas bahkan jeung Nabi boga lawana pohara likulli Musa Harun wa likulli Muhammadin Abu Jahli. Eta adalah pribahasa aya Musa aya lawana Firaun, aya Kanjeng Nabi Muhammad aya lawana Abu Jahal, tandinganana pohara jasa. Mata kurang jadi kiai di lembur teh pasti aya tandinganana anu sesuai tandinganana jeung urang. Ulah kaget ulah haju kiai anu pindah we. Jabar. Pindah-pindah. Aduh, cenah boga lawan we. Ya Allah, ieu budak teh nyahun sejarah berarti. Anjeun sia ka mana? Pindah we ngojek. Budak sial. Waduh, deuk ngagrep ya. Hah? Buku keur hararesa. Lockdown di Jakarta na ge. Deuk ngagrep sia. Tah eta kiai eta ngaranna kos kitu teh Ustaz Dalang. Teu boga nyali. Kudu deh orang ingat sejarah. Ayo kakarak ke dikirkan doang Kanjeng Nabi mana di paehan deh. Tenang guys lain. Gas. Paeh hirup. Penting mah ayo menek ngeluhurkan agama Allah. Ayo tak kerek mantep. Tepanasaran ayo mah paeh jadi tembak ke kajenting. Lu penting ker ayah dina ridho Allah subhanahu wa ta'ala. Dek irah deh. Ayo ngawakapkan hirup ayo jang ngebela agama Allah. Ngomong mah bener. Di panggung dia pun begitu. Allah Akbar. Mari kita bela agama Allah. Orang yang nenek yang amplop. Ulah sok nyelekan dia tuh sih. Ya
biasa bahas. Aduh. Nah, iya. Ya Rabbakum sayyana pangeran ngaranjeun ka bete Allah Allah. Ai Allah teh. Alladzi khalaqas samawati wal ard. Anu ngadamel tujuh lapis langit, nu ngadamel tujuh lapis bumi. Ya Allah. Lilana tujuh lapis langit, tujuh lapis bumi. Fi sittati ayyam. Diperkirakeun genep poe-poe dunia. Diperkirakeun. Kok cenah kieu make diperkirakeun pancen aya panon poe ditu. Kakara ke langit, bumi panon poena candi jieun. Bulan candi jieun, bintang candi jieun. Kan lumantak aya poe teh, aya panon poe. Jam 6 tra muncul. Marande, make calana, kaos, bri kacing leuh. Aya poe kan ngaranana. Jam 11, jam 12. Wah, istirahat. Geut masuk lagi. Heh, keluar jam 4. Tuh, jam 5. Aya nu. Kaluhur teh kan itu kepenting naon karena lembur teh sia nyaho tah. Kos kitu mah nyaho jeung pagawean sia tah lembur. Balik ka imah. Ieu bepe naon ieu salah saangel kene amat ka sabtunya. Aya poe ngaranana apa gajian. Teh pan aya poe teh apa gajian aya Minggu, aya Senin, aya Salasa, Rebo, Kamis, Jumat. Aya Senin, aya Salasa. Ya kan eta nah, ngaranana nu kos kitu ngaranana aya panon poe. Ieu macan aya. Tapi Allah geus ngajelaskeun. Ayamna bin ayam dunya cek Imam Jalal tadi. Ieu teh ukuranna qadriha. Ukuran mun dipoekeun mah genep poe. Ya Allah ya Rabb. Allah make jengin langit bumi genep poe emang teu mampuheun sih lamun sakaligus siang nganggap sambarangan goblok. Walau sya lamun Allah kersa erek la khalaquhun fi lamatin atuh disaya ku Allah dijieun sakiceup bisa sakiceup bisa gampang. Santai sih. Walau dulu anhuli talin yukhul kihi atta sabuta. Ye pindah natina sakit cep karena genep poe. Ye teang ngadidit makhluk nanu bakal nyicingan bumi tengaran manusia. Dididiku awal penciptaan langit bumi Gusti Allah teh tegurung gusuh. Ges hatu urang ge dididiku Gusti Allah ulah gurung gusuh mun aya nana. Ulah burung busu, ulah buru-buru. Kudu tenang, tasabut ngaranana hati-hati, tasabut ngaranana dalam bertindak kudu asa tenang. Komo dikawin? Dikawin kudu tenang, ulah burung busu. Lamun cek ahli tasrif mah tasrif heula atuh eta teh. Budak teh anak saha? Bapak induk gak ayah kene tahu turunannya nanti mana nasab tangarana aki nasaha tangarana tasrif tete bahasa santri kek itu budak teh bahasa santri di mana tuh kan tasrif tangarana tuh atau lawan bahasa mantek betasaur heula sih coba itu budak tah kurang mana sah bapak ada sah mana sah bapak kolot ada sah uyutna cik kok pendidikan anak ngarana tasawur heula masya Allah abeh urang ulah kaduhu asal kapanggih gelis udah langsung woi udah lebih cepat oh lebih baik ikan cepat ikan patin tarolol siapa kebengi
SBY taman masjid itu. Nah, iya. Kudu lalaunan, hati-hati urang teh aya berpikir sambil urang istiqomah. Di ka Mekah ge sarua. Ka Mekah na mah wajib tapi waktuna. Waktuna ieu ka Mekah na mah urang wajib tapi waktuna ke iraha istiqomah heula. Jeung sahabaturna, jeung saha nu ngabimbingna, ka mana ieu urang ulah padu. Sebab daun kena di dituna, lamun pembingingna teu beres. Haju ka belah ditu da teu ngabimbing. Urang kan deuk ibadah, kan ieu mah lain deuk ka Bali. Lain deuk ka Bali mah urang mah tuh, lain deuk ka Pangandaran. Ka Bali onam ka Pangambaran, ka Pangandaran gampang teh mangkos kitu mah asal boga duit teh hotel mana. Gampang teh mangkos kitu mah. Selimut anu mana ye. Gampang ieu mah kan deuk ibadah. Deuk ibadah. Geus ngabaturna jeung saha urang. Saha nu ngabimbingna kelamun urang aya kasalahan nanya na ka saha. Sebab ieu waduh teh sepi-sepi permasalahan teh haji. Tah ieu urang tasabut. Ngaranna hati-hati. Teh sebab Allah ngadamel langit, ngadamel bumi. Allah teh teu gurusuh make antara. Jangan didik urang. Ulah buru-buru urang. Ya, masyaallah. Dek dahar ge ulah buru-buru dek dahar. Urang geus lapar. Mau. Atuh porosotkeun heula salalana. Ha, siap mangkos kitu pan tolol. Lalaunan ngadoa bismillahirrahmanirrahim ila hadratin nabi. Hade cak babaturan nangis siap bae nu hadorot teh ngadahar bae teh. Kaburu urang mangkos kitu teh teu kaburu. Mantak dahar lagi atuh dibarengan ku setan. Setan kan bebeja. Setan teh Gusti abdi teh mana dahareun abdi? Dahareun siam atuh di mana nu dahar teh maca bismillah. Mana pemajikan abdi tuh pemajikan siam atuh nu jima na teu make doa. Eta urang. Mantak urang mah jima teh geus dibarengan ku setan. Jadi dibujur teh pun kadeuleu empul-empulan jeung setan duaan. Atuh meujeuna boga anak mah ge resepna ulin bae. Nonton TV bae, HP 5. Geus kitu tahu. Jata tadi teu didoaan. Allah kari. Ki cenah ieu geus anak baranakan, kumaha cenah ki? Atuh kawin deui. Kuari doaan. Kadenge kunu di imah ki aya mah geus kitu bae cenah. Mah patahanan tuh, sia mah aya di papatahan bener hese. Kumaha meureun teh awewe teh ku tarolol-tarolol teh nya. Heeh, cek urang maka. Kakak baheula jeung kula kawin tilok maca doa anak urang teh geus karar itu bae. Wayahna coba ka urang supaya boga anak anu soleh jeung kula mah geus teu anakan kula mah kawin di bae ka urang kula ge ngaharepkeun. Ambo budak pohara jasa. Bener neng. Heeh, mah lain lalagaan kula mah ngadenge eta bae kabita jasa. Sana dunia tiisnya. Ieu sanajan keur lockdown ge tiis pisan. Corona tinggal corona geus. Ya Allah ya Rabb. Geus beres tah. Pangeran teh Allah, Allah teh nu ngadamel 7 lapis langit, 7 lapis bumi. Genep we diperkirakeun. Summa istawa dulu Gusti Allah tengung si cicing anjeng leng luhureun laras teka harti kumaha teka harti pan Allah bisa diuk di aras atuh meureun aya tempat na aya kitu mah aya tempat na mah meureun urang bisa silaturahmi ka ditu. Allah teh keur diuk bae di aras urang ka ditu ka Allah. Siap ka Allah di aras emang kendaraanna boga. Urang nginjem heula. Ka Amerika boga, Soviet boga, Cina boga, Apollo. At
Di mana saya beli bensin? Ayah tadi terep. Siapa goblok? Orang hijau belah. Ayah. Ya. Orang hijau belah kan dalam trouble itu pada lagi jam apa? Kemana? Silaturahmi ke Allah. Emang Allah di mana? Bejana di aras, di luhur. Bisa kos gitu tak orang teh. Lamun memang Allah cici di aras. Iya teh ya mustahil. Lantaran Allah memukhalafah lil. Anu sok diuk mah anyar. Pan umantak Allah mustahil cicing di aras. Lantaran aras nangin-nangin Allah. Ari aras nangin Allah. Berarti kan Allah tebutuhin ke aras. Namun Allah butuhin ke aras. Ayi etam memihin aras Allah di mana? Ayo pikir usia. Berlata aras nangin-nangin Allah. Mimiti nyin tujuh lapis langit. Hajut tujuh lapis bumi, tidinya Allah teh nyin aras. Berarti kan langin Allah mah aras anyar. Memeh nyin Allah mah berarti kan geus aya atuh deukeun make ngabutuhkeun cicing di aras. Dieu oge nya makana. Pikir ku sia kotak sia. Tuh. Ari eta kumaha ya tuh sumastawa al-arsy. Cek ulam basalaf tetap Allah teh istiwa di aras, istiwa teh cicing ngan cicing na istiwaan yaliku bihi cicing anu layak ka Allah nu kurang eueuhnya kelayakanana sebab mukhalafah lil hawadis ai cicing ba cicingan wallahu alam cicingna kumaha. Ulah digambarkan sakumaha cicingna urang di korsi. Itu mah kelayakan Allah cicing di aras. Nyangakeun sadaya-daya urang mah teu nyaho. Kok bisa teu nyaho urang? Cukup ku teu nyaho. Al-ajzu al-idrok. Al-ajzu adil idrok. Idrok. Apas tina nga idrok kana kaayaan Allah. Urang sakitu teh eta teh geus idrok teh geus. Idrok sakitu ge. Eta teh geus iman geus. Cukup bae geus sakitu bae. Cek salah pengetak cek di dada istiwa yaliku bihi. Emang kumaha gitu inu mantak make jeung Allah cicing di aras. Walaupun cicingna anu layak ka Allah mukhalafah lil hawadis. Ulah hayangnya cukup sakitu ge. Iye gambaranana. Langit kahiji. Di luhurna langit kadua leuwih gede deui. Katiluna leuwih gede deui, kaopatna leuwih gede deui, kalimana leuwih gede deui, kagenepna leuwih gede deui, katujuhna leuwih gede deui. Bumi sarua lapisan kahiji, nu kadua leuwih gede, nu katilu leuwih gede, nu kaopat leuwih gede, nu kalima leuwih gede, kagenep leuwih gede, katujuh leuwih gede. Langit jeung bumi teh nu tujuh lapis sakitu baledeuna. Allah teh nyin aras maranehna. Bumi ge urang teh nyaho kumaha aras. Ya Allah ya Rabb. Itu naon itu maksudnya? Kehebatan Kanjeng, kehebatan Gusti Allah, kempuharaan Gusti Allah, kudrat irodat Gusti Allah. Datang ka Allah nyin aras keuweuh nyaho. Kuawana nu nyaho cak Allah. Semestawa alal arsy. Lihat nyaho di mana sih? Ngan aing seperti itu. Maksudnya urang teh lamun di dunia ya, kecarita di dunia. Camat boga korsi, letik korsi camat. Naik ke bupati boga korsi, rada gede. Naik ke provinsi gubernur, rada gedean di korsi bupati. Naik di kementerian, rada gede. Naik di istana, korsi nangus wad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 
Kiai sok amat. Emang nyaho ka kursi presiden ya sarua bae. Sia mah tolol. Nilaina. Ka kursi anu. Kursi presiden RI 1 teh ulah sambarangan sia. Dihareupeun aing ulah sambarangan. Aing teh loba anak buah aing, polisi sa-nasional anak buah aing kabeh. Nah, TNI sa-Indonesia nasional anak buah aing kabeh. Menteri anak buah aing kabeh. Bila perlu ku aing dicopot, diganti, hah? Hanya usia
gubernur anak buah aing, bupati anak buah aing, camat anak buah aing, raja nu panghandapna erat. Erau. Eta teh anak buah. Macam-macam sia kaina. Yeuh, RI 1. Bupuara mah teh buara lah. Kumaha nyana bae? Terserah awakna deuk lintu, deuk kuru. Nu penting keputusanna. Seri sia. Ya raja eta. Bau lamun raja geus diuk geus singgasan. Didengekeun ku berbagai elemen. Kiai ngadengekeun, ustad ngadengekeun, santri ngadengekeun, pengusaha ngadengekeun. Hayo, geus bugu bangsa DPR. Wah, kabeh sa Indonesia ngadengekeun. Neuk salah neuk keputusan raja seperti eta. Sakicat sama Fir'aun mah ngalegelgan jelema. Namrud ngalegelgan jelema. Jehe. Ieulah keputusan raja. Puhara. Gusti Allah teh sumastawa 'alal 'arsy. Ih, saatuh. Ayo sianu nandingan. Salapis bumi jeung langit teh nu nyaho komo lapisan kadua, komo lapisan katuh. Sampaikan ke Sidratil Muntaha sahanu. Yah. Arasahan ya kuatannya sumastawa ala Allah. Sieun urang para amat teh Gusti Allah. Kita langgah. Waduh dah kota mati. Ikir cerita istiwaan ya likubi. Tapi cakolap memaningan di ta'wil bae. Istawana di mana istaula. Jadi berarti cokot masdarna istilah. Istiwa teh bimana istilah. Ai istilah mah hartina membawahi utar atur ngalindi istilah ngaran. Subihal istilah bil istiwa bijamil korol pikulin nukirol musyabah bewawal istilah wahudipal musyabah nukirol musyabah bewawadipal musyabah wastu iro ismul musyabah belil musyabah istawa dimana istilah itu kan kita mas gitu tumas tuko minal istilah dimana minal istiwa dimana istilah istawa dimana istawa. Jadi majaz istiarah. Yang bener nyon teh ingat teh sebetulnya. Pohon deui teh ingat teh. Bukan. Kada subial istilah majaz masdar teh ngaranna teh. Eta nu geus namana istiarah asliana. Subial istilah bil istiwa. Ya mil qarol pikulin. Eta teh geus kitu teh geus jadi teh pas itu. Eta ngaranna majaz naon kitu ngaranna aslia. Alas bil istilah asli. Pastu kok minal istiwa bimanal istilah istawa bimanal istawa bimanal istaula. Alah sambil isar istiarah tasriya. Bae jarot pipirin opi Mas Dai oharpin matabiatan tapi. Bae jarot pipirin au diharpin matabiatan tapi. Au mustaqil matabiatan tapi. Cek ulah jauh-jauh lanang masak samar kondi luhur teuing. Ulah cak johar maknu luhur geun cek mama satibi dina nastai wa in jarat pipilin au piharpi au mustaqin patabariatun tapi deket teh urang mah jauh-jauh ndek hayang rada jauhna mah kaburu dahar sia geus cukup sakitu ge jeung urang lembur mah sakitu bae sakitu ge puyeng cak jana ngaji ka mana sih eta ka situ jadi berarti sumastawa teh bimana istaula artina ngalindi nu mantak artina ngalindi atau marentah nu mantak dilanjutkeun ku ari gadi aing ngalindi jeung marentah mah kan teu kudu boga tempat mah ku kitu mah ngalindi marentah atuh tempat teu kudu boga tempat mokola palil hawades ieu mah gampangna bae bah lamun kurang dicuk-cuk deuleuan komentar-komentar ahli-ahli tafsir tingarti datang ka teu ngarti ti teu ngarti datang ka leuwih teu ngarti urang geus iman oke okay. Lanjut yudabbirul amra min syafi'i
ما من شفيع إلا من بعد إذنه يدبر الأمر يدبر تدبر يدبر تدبيرا فرها يفري وتفريها أي تدبر تشك لغت ما النظر في أدبار الأمور وعواتبها لتقوى على الوزن المحمود تشك لغت wal murad huna takdir wa la wajlatamil akmali gira ari ngaran takdir teh mikiran kana tungtung perkara akibat-akibat na teh dipikiran ngaran takdir litakwa ala wajil mahmud supaya terjadi ingatnya bagus terpuji eta ngaran takdir. Jadi memeh nanaon teh ieu takdir heula pikiran heula urang endek ngabangun hotel sekitar 10 tingkat ieu teh kudu dipikir heula pikiran heula lamun 10 tingkat berarti kan ieu kudu make itu cakar ayam nage geus lain cakar ayam cakar bebek di samping eta ieu kudu make kitu paku bumi rancanganna teh seperti eta bobotna 10 kitu tingkatnya sebaraha 100 ton berarti kudu seimbang jeung kahandap sarua urang anjeun nyen menara kayaknya bakalan menara itu menara Banten nangimpi itu menara Banten tanu bakal iya kahandap lah kudu akur di kaluhur lamun kaluhurna 15 meter kahandap kudu 15 meter lamun kaluhur 20 kahandap 20 terjadilah di Indonesia kurang pemikiran nu kaluhurna 20 meter nu kahandap nangan 5 meter mual kebal sing hade orok kulahaya di dinya orok kulahaya di handapun orok oh bang aja unggal jadi memikirkan ieu kumaha bakalna supaya maslahat supaya rapi supaya terpuji atina terpuji teh ulah acak-acakan urang ngabangun jalan make cor bangunanna beh para mun lewatna ka dinya teh sapeda atuh corna ge handap bae ieu motor atuh sapira motor corna ge asal-asalan teu masalah mobil mobil ge sapira karimun teu kudu hebat-hebat corna mulai ningkat ku arima nu liwatna geus aya Fortuner sedan baby ben Lexus eta kan aya tonan bobotna berarti kan kudu ditaekeun ku ieu mah lain jalan teh ieu mah kan bob dari Sabang sampai Merauke mah teu bisa macam-macam ieu mah sebab jalan lintas ieu mah jalan wow Walanda baheula nang kerja rodi berarti kan ngliwat tangge ya bus truk engkel kontainer dan lain sebagainya kula asal-asalan atuh ngecorna tah ieu karena takdir supaya rapih geus ulah aya jingleg deui ulah aya jingleg ieu encan dicor ieu geus ieu jingleg masyaallah ieu kan loba tukang endog nyumpahan saha nu ngecor goblok ka bupati tek pae ujung-ujungnya kan ke bupati padahal anu ngalaksanakan makan lain bupati kan nyana tinya hoen ka aneh merna tinya hoen ka anu proyek na ketua proyek na bupati disalahkan goblok ke bupati kuna aneh bang ndok aing beak awet ah jalan sih kita ngarana hentu tadbir takus gitu goblok jadi kaget atuh jelas mah mantak kan sondaikan atuh kadinya gitu tak abeh nyenahin set kita ngarana mikir akibatnya kan lu banu dah, lu banu ngajar ungkel. Tadi aku segitu teh. Tak, itu takdir. Tadi aku segitu karena rapi. Urang deh kawin, ulah asal gelis. Gelis, aing bokoh itu bokoh nggak sedak be, menang be sabulan, bisa ranjang. Emang gua nalu. Aduh. Gak tuntutan anak horenganan. Masya Allah kan ini. Hei, wahara jasa. Iya hayang itu iya gua dah. Aduh. Budak, ieu mah aing mah sarwa jeung kawin jeung juri. Tadina mah disanjung, ieu kurang
sakeuna deuk ngabangun imah, sakumaha imahna? Ceker aya mah ulah leuwih teuing, ulah kurang. Leuwih teuing boros. Bubu ngabangun teh ngan sakadar teh endekna teu ditingkat, tapi ceker ayamna masyaallah 2 meter setengah hijina. Teh, kebelah dituna make besi anu eta teh anu tegarana. BFF sia mah. Salah ngomong sia tolol. Iya nggak bagus saat tingkat teman kos kita boros karena itu disesuaikan takdir karena kita kurang perlu tukang gambar ini nggak bangunan lima ukuran sebera sekian kali sekian tiga tapan dan te cara iya seperti iya lah ayah sekolah anak nah untuk anak anak di sekolah dong non ganti aduh ya Allah ya Rabbi. Nah, iyalah takdir ngarana supaya sesuai jalan supaya sesuai. Nah, lu jadi DPR ge, ieu kan deuk urusan negara. Ulah orok atuh mun jadi DPR teh. Kan deuk urusan negara. Masya Allah, di jero negara teh aya kiai, aya ustad, di jero negara teh di kabupaten teh ieu teh aya politikus, ieu teh aya pengusaha, ieu teh aya pedagang-pedagang. Kanan itu ngarana pasar aya anu dan lain-lain sebagainya. Masya Allah lain lalagaan majmuk. Nah, iya duh, bakal diatur teh ku DPR atuh DPR na kudu nu bisa bagaimana caranya supaya bangsa negara khususnya sakabupaten mun urang jadi DPR kabupaten da. Nah iya supaya rapi kumaha eta jelema ngarana asal teh kitu lain jelema lain jelema teh jelema. Yang urusan bangsa jeung negara di Indonesia kan berbeda jeung Turki berbeda jeung Suriah berbeda jeung Baghdad berbeda jeung Mesir berbeda jeung Saudi Arabia berbeda jeung Thailand berbeda jeung Korea berbeda jeung Cina walaupun di urang teh aya sababaraha agama tapi dihijikeun ku Bhinneka Tunggal Ika. Masya Allah Karim jadilah NKRI dengan lambang Pancasila. Lo bandu jadi wali, jadi kiai, pedagang, pengusaha dan lain sebagainya. Adem ayem. Sebab lo nu jadi DPR nak mengetahui karakter bangsa. Jadi MPR nak itu kene. Jadi pemimpin nak itu kene. Nah ketika geus lain. Iya geus mulai ndek aya huru hara. Subur di kepresidenan Pak Harto tentang membangkitkan semangat bangsa. Kajeng kuku mahage acukan sesuai dengan karakter asal tidak menjalahi undang-undang di zaman Pak Harto. Silakan diajukan kabeh dipajukan modalan terus eta mah nyana membangun bae di replita kita satu pelita dua pelita tiga pelita membangun jadilah seperti kia Indonesia teh berkat Pak Harto ganti ku Habibie wah sekecil mungil. Alhamdulillah bagus tapi turun dengan segera ganti dengan Gus Dur napas agama luar biasa polisi kasantri hormat ABRI kasantri hormat PNS kasantri hormat di kepemimpinan Gus Dur lantaran Gus Dur nak walaupun bicara nak bicara demokrasi tetapi aya naonan men Gus Dur atas nama kiai nak henteu pernah pudar. Dibawa ke Amerika tetap Kiai Gus Dur. Dibawa ke Inggris tetap Kiai Gus Dur. Dibawa ke Perancis tetap Kiai Gus Dur. Gus Dur banget pakai celana pendeknya kiai na teuleungit. Heran ku lagi eta. Heran wari. Wari teu pernah pakai celana pendek kiai jeung abuyana. Kiai jeung abuyana maksudna eta teh jadi kieu. Maksudna ieu na kuah. Seperti itulah wali Allah. Wali sebab zohir masa pira zohir nu bakal balik apa batin kekiaian anak asli berarti ngobrol jeung Bill Clinton nu tatadian rencanakan setengah jam jadi dua jam ngobrol jeung presiden Prancis betahun luar biasa komo jeung Arab mah jeung berbagai negara-negara bertahan Gus Dur mah sebab henteu diajak serius diajak lalagaan
diajak lalagaan kabeh. Presiden Prancis, presiden Amerika, Gus Dur naik kapal, oh, dengan bangga. Cek Prancis buka kacanya. Kenapa? Oh, saya pegang. Wah, ini adalah naon gitu karena negara Prancis. Kok tahu sih? Sebab di situ ada perbatasan. Oh, hebat, Gus Dur. Amerika tuh buka kaca. Wow, ini Amerika. Emang kenapa? Ini ada menara. Menara Amerika. Oh, hebat, Gus Dur. Bagian Gus Dur keluar. Buka kaca. Ini Tanah Abang. Emang kenapa? Ini erlogi saya ada yang nyolong. Sial tak Gus Dur bisa anuel. Masya Allah. Udah, saya yang menang kan jangan nanti. Ye, ongko ele, ongko menang. Gus Dur lalagaan lah kos gitu. Berarti kan cerita Tanah Abang lain lalagaan itu teh bangsat nak pohara jasa. Kita kos gitu jangan aku nggak ngomong kos gitu baiknya. Nggak mana loyong nak? Kamana loyong nak? Kamana loyong nak? Kita kos gitu. Masya Allah. Saya sudah tidak percaya lagi kepada Kiai Kota. Sekarang saya berdampingan dengan Kiai Kampung. Kita kan bermakna. Akhir-akhir hayat namanya anak-anaknya saya lebih suka dengan Kiai Kampung. Emang Kiai Kota ya Kiai Kampung? Iyalah Gus Dur. Masya Allah istimewa. Nah hampir kabeh hormat ke Gus Dur berbagai elemen. Pas Megawati udar kembali. Pas SBY adem. Pas Mukwari subur mencaci maki tentang Islam, subur ayat. Maksudnya ayat beberapa tokoh, lima tokoh tak kudu diceritakan kukula di kepresidenan ieu anu mencaci maki Islam luar biasa dicatat kukula si A, si B, si C, si ieu teh lain lalakan sangat subur seakan-akan dibiarkan okosna teh. Atau mungkin ieu teh urusan anda politik harus demikian dan lain sebagainya. Dan gerakan-gerakan tentang keislaman ditutup. Berjamaah bagi kuari dengan COVID harus 1 meter. Jumat ayo harus ditutup deh, gak masalah. Ini kira cerita keberadaan setiap presiden. Wajar, kenapa wajar? Sebab negara urang mah henteu berdiri sendiri. Baheula dijajah urang teh ku Belanda, dijajah urang ku Inggris, dijajah ku Jepang. Hengkang penjajahan. Kuari lebih dahsyat teh dijajah urang. Encan merdeka seutuhna. Masih kena dijajah. Ente ge dijajah ku pamajikan teh karasa sia. Teh awak ditangkap kuru kitu. Eta gara-gara penjajahan eta sebenarnya mah. Ya, sia suri-suri. Oh, negara orang ya, tidak bisa dikendalikan. Kurang sorangan, dijajah. Laksanakan, biarkan kamu yang jadi presiden. Tapi saya raup keuntungan seakan-akan seperti kau sih. Iya, Indonesia. Saya bakal mampu menjadi kesatria. Wallahu a'lam. Mata Gus Dur pecah. Dia tekan, dia pecah. Amerika kayak bingung. Wah, ya guys keluar di aturan demokrasi aja ke Amerika. Min, sini Min. Lain Amin Ma'ruf ya, Man. Min itu. Nih, dimodalin, turunin. Sarwa yang gitu ibu kercerita. Nah, ya Allah alam keharapnya orang bakal kumaha. Tenang deh, lah tetap. Kajin kumaha ge bangsa Indonesia, ibu pertiwi orang. Tetap baik, lambangnya tetap Pancasila. Di oget-oget kumaha ge harga mati. Tetapi kok iya keayana kos ge seperti iyalah penerapan seorang kepala negara. Nah, ketiga sobar, sobrun jamil. Wallahu musta'an 'ala ma tasibun. Ada kuatnya yang kos ge keayana ayo. Ye. Setiap presiden seperti ieu. Lamun dicaritakeun ka jero gere urang bakal muringkak bulu, terutama di handap muringkak terus. Ikutilah sewajarna tunggu tanggal mainnya bakal kumaja cik urang Bandung dewa atuh sirem ge aika tincak-tincak teuing mah ngegel
ulah pae tolol sia. Coba pribahasa sia maksud teh ka pribahasa goblok. Sirim ge ticak-ticak teh mah ngegel. Eta pribahasa teu bisa disebutkeun pae. Aduh. Masyaallah. Tarwajeun. Ingin hati memeluk gunung apa daya gunungnya bitu ulah gitu. Asli ke? Yes. يدبر الأمر ما من شفيع إلا من بعد. Lantaran Allah geus istilah membawa hijeung ngaling di merintah. يدبر الأمر. Allah teh urusan urusan bainal khalaq. Ya Allah, ya Rabb. Mantap. At-taqdiru 'alal wajhil atammil akmal. Supaya rapi manusia anu jicingan alam dunia diutus setiap masa anakku Gusti Allah Rasul. Jang nyampaikeun indar jeung tafsir. Allah teh nyiptakeun surga, nyiptakeun neraka nu bakal dieusianna ku makhluk nu ngaran manusia. Terus unggal zaman nu kuari urang di zaman urang, zaman nabi urang, nabi akhir zaman Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Diatur ku Gusti Allah. Yudabbirul amra. Allah ngatur urusan bainal khalaq. Setiap saat kumantak aya bae penyampai. Hazal taibatu zahirin alal haq. Moal eureud-eureud umat Kanjeng Nabi di unggal nagara aya anu berjibaku zahirin alal haq. Hiji bae masa kabupaten aya, hiji bae masa provinsi aya, hiji bae masa nagara aya. Jang nyampaikeun rukun Islam, jang nyampaikeun rukun iman nu asli. Jang nyampaikeun surga jeung neraka. Aya be zahirin alal haq wali Allah. Tapi di ditunya lah ya, saya tahu iman itu lomba berarti kan. Di Turki pasti ayah, di Baghdad pasti ayah, Uzbek pasti ayah, di Moskow kajian kukum lagi ayah. Gus Bogo di negara-negara Timur Tengah Islam, di Cina bagi ayah. Di Sarariun yang dibelum di Cina. Gus Megala rupa. Di Rohingya orang nyeritan dan lagi. Tapi tetap Islam muncul terus. Komo di Indonesia mbayurci. Di Indonesia waduh lahir geus Islam, lahir geus Islam. Pandeglang sa pandeglang Islam kabeh serang sa serang pandeglang, serang sa serang rengkas betung. Islam ambalaya. Seuting Kristen Tangerang kajen kukum mangge mayoritas Islam. Jakarta kajen kukum mayoritas Islam. Ayo detik memanakeun tinggal urang make priwit bae di priwitan ku urang priwit aya naon ieu STNK di bawah enggak. Je emang kumaha gitu ya lamun ku urang geus di priwitan bangsa masyaallah tiba heula ge nungguan kiai urang kumaha imam bojol urang kumaha itu cut kurang kumaha kabarna Ki Hasyim Asy'ari terus dengan rekan-rekan kiai kuari ge tinggal nungguan bae nungguan kiai anu beneran ieu teh priwit teh mana ye eueuh bae aku polisi kabeh priwitna awas lamun sekali di priwitan deuleukeun di Indonesia ieu sareng barengan ieu kan urusanna politik lah tenang. Kalem. Iya kan yudabbirul amr. Diurus ku Gusti Allah, jang di surga jang di neraka. Umat maka jeun ku kumaha ge asal gempur surga. Beres. Dengan atas nama surga dan neraka, dengan atas nama Islam. Menang urang lawan Belanda. Itu dengan atas nama demokrasi, dengan atas nama Islam, atas nama surga dan neraka. Kamu berangkat mati surga.
menang, jaya Indonesia dengan bahasa seperti eta, menang urang ngalawan penjajah. Banyak wari urang geus tiup cicing di dieu berabad-abad. Masih kene urang teh tenang-tenang mah. Tuh gairah, tuh gairah. Incan ditiup genderang. Mungkin kayak geus ditiup mah. Cekal bedug. Tabeh. Tuh. Ayo naon ieu kiai? Jumat. Yudabirul amro. Lamun Allah deuk yudabirul Allah teh yudabirul amro. Nah, diuruskan ku Allah. Allah ngutus seorang utusanana nu dipercaya saat ieu Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi emang geus maot. Numantek tala leger ge kiai-kiai di lalembur teh aya Kanjeng Nabi. Ira acara ja Kanjeng Nabi mamakamna di Madinah secara zahir. Ira acara bubang secara batin henteu loba wali anu kaparangi jeung Kanjeng Nabi. Jeh. Wali Allah asal maca selawat teh kepada Kanjeng Nabi, instruksi Kanjeng Nabi, rencana instruksi ti Kanjeng Nabi, tenang bae lah. Nu mantak kulah-ulah naon putra daripada Sayyid Maliki almarhum al-Maghfurah. Kulah kaukeun kapanggih waktu kamarikeun ka Mekah. Begitu ngobrol cik kulah teh, apa Sayyid teu pernah ka Indonesia? Mencek bahasa urang. Balagi Arab ditu. Angan moal di Arabkeun, ya sianna teu ngarti pan. Kumaha teu jawabanana? Sudah beberapa kali istikharah belum ada izin dari Kanjeng Rasul. Selesai jawaban ge selesai. Lain lalagaan teh jawaban. Oh iya tuh. Berarti kan nyambung. Para habaib nyarambung jeung Kanjeng nu asli. Kiai sarua nyarambung jeung Kanjeng. Itulah lamun geus aya instruksi Kanjeng gempur apapun yang terjadi. Apapun yang terjadi geus diperintah ku Kanjeng Nabi. Baik, berarti aya Kanjeng Nabi di ditu urang. Disambut ku Kanjeng Nabi. Ya, komo bangsa nu karari teh hutang. Ah, geus saya kana siapa emang kurang gitu. Kita negara apa agama lain mah. Debt collector. Ka imam mah lulu puyeng aing. Sia mah jadi pelampiasan goblok. Geus atuh kuari diatur ku Gusti Allah supaya manusia asup ka salorga. Diutuslah Kanjeng Nabi sebagai utusanana nyampaikeun inzar jeung tafsir. Ulah majarkeun eta pangeran Lasata Uzamanat jeung pangeran-pangeran ngaran patung batu bakal nyapaatan dijelaskeun ku Gusti Allah. Man syafi'in aya anu ngabela yes panguli ahadin anu bisa nyapaatan ka urang ka salah sahiji walaya illa mim ba'di izni kecuali sabada izin Gusti Allah. Sedangkan boro-boro nyapaatan eta batu eta kayu di dunia na geus teu bisa ngomong-ngomong aja. Robah geus dirobahkeun bahkan nyana nyungkruk geus teu bisa robah sorangan. Kunaon teu di pangeranan Allah geus teu izin atuh kumaha jaga di akhirat lantaran boga keyakinan. Kufar kufar Mekah teh boga keyakinan bahwa innal asnama tasfa'u lahu. Engke patung-patung teh bakal ngebela jaga di akhirat. Ah, cek Gusti Allah Muhammad sampaikeun man syafi'i illa man. Boro-boro nyapaatan aing na geus teu suka teu rido. Ih, banyak. Nah, kurang mah alhamdulillahirabbil iman ka Allah, iman ka Kanjeng Rasul. Tinggal ulah ngembangkeun keimanan urang. Ulah goyah, ulah ragu. Situasi politik antepkeun, situasi ekonomi mangga bae. Situasi budaya urang mah tetep bae. Urang anu bakal nyicingan antara sorga jeung neraka. Ulah datang ka neraka. Kudu ka sorga kajen kuku mage. Rapihan karunyaan diri urang. Eueuh kudu leuwih karunya ka diri urang kecuali urang. Kajen teh politik, ekonomi, budaya sajabana. Los mah urang. Sesakitu sebab keur kacau ayeuna mah. Keur kacau aya nu urusan kajeun. Cenah ieu urusan agamana? Jaloba profesor di luhur teh. Jaro ieu agama jadi kasih loba jenderal ti polisi, loba jenderal ti TNI.
Cenah eta geus kabeuli kabeh. Lah moal kajeng ku kumaha ge? Di jero dieu geus aya tauhidan. Wajeng ku kumaha ge? Dek dirusak agama urang, marudah kajeng ku kumaha ge nyana. Sing yakin urang geus kitu da teh. Ulah kababau. Ieu situasi politik ieu mah. Masyaallah, lamun geus bebeneran kudu perang, nu ti heula kiai. Kiai mah ti heula teh ngomong. Anu diheula-heulakeun mah kana parae sia bae ka ditu. Tapi kita budoli tapi kos gitu mah. Entahlah, tetap kiai kajeng tampil kajeng ngomong lagi. Mual bisa tetampil di mana jengki rame kiai baik. Dele di luar negeri di Indonesia itu kiai malu malu. Asal gus beneran, ya teh gus urgen. Kudu berangkat, berangkat. Encan mah hanya demi kursi, demi kedudukan, demi dunia. Kehela tuh banyak orang ngabela anu kas karari itu. Mentak sing asak tadi ge ulah gurung gusuh sing asak macam politikna sing asak macam ekonomina urang kuari lamun macam politik capek di Indonesia teh sebab urang mah tadi ge teu berdiri sendiri secara politik berarti urang dijajah politik dijajah ekonomi dijajahlah urang ekonomi teh urang teh keur dijajah teu bisa berdiri sendiri sabenerna mah di urang teh geus resesi tanpa non covid geus resesi. Mari aya covid ngeunaan dengan atas nama covid resesi. Kagak sama urusan nyana. Urusan urang mah tetep bae we salat, we puasa, dagang. Dagang aja di buku mah. Sebab naon? Tiba heula ge tilok aya nu diberean beas ku pamarentah. Dagang urang. Ih, urang lamun endek bebeja, iraha ieu? Duit anu 600.000 teh iraha? Eta urang teu kudu ieu mah keur carita doang. Dagang. Nggis kege hitung-hitungan aya di akhirat. Di akhirat aya hitung-hitungan kuari urang mah dagang bae weh dar geus aya-aya urang. Engke di akhirat dirarante nyana. Pak, mau kemana? Nyana pasti kan tunggu. Itu kok dirante? Uang covid penuh di sini. Yes, ya. Cak aing ge hore rame-rame hore. Isin we tungtung na mapan. Iye di akhirat kuari mah ka surga kabeh. Ka hayang mah. Udah ditenangkan baik, tenang ulayan insyaallah deh mual ayam bisa nyapatan kecuali sama ada izin Allah yeh zalikumullah waduh mual kaburu maka bahasa gitu naun karena bilaga sebabnya guys berangkat ngendek dianggap selesetik zalikum isim isyarah. Isyarah mana? Isyarahan bu eta Allah nu gadamel 7 lapis langit 7 lapis bumi. Berikut jeung aras-aras yudabbirul amra pohara. Eta Allah rebukum ulah salah milih pangeran. Geus Pak Buduh. Ari ibadah ulah salah. Sing. Tegep Pak Buduh ibadah ka Allah. Urang mah geus genahan bari. Alhamdulillahirabbil alamin dititah ibadat ikir urang afala tadzakkarun apakah maneh teh areli sing eli mikir gerak Allah teh anu ngadamel langit 7 lapis langit bumi 7 lapis bumi sanggeus sakitu Allah nyeun lauhil mahfudz nyeun aras Allah teh merintah jeung utar atur yudabbirul amra ya Allah ya Rabb jeung nu bakal japaatan teh Gusti Allah melalui hamba-hambana anu dipercaya ku Gusti Allah ulah boga pemikiran bahwa eta patung-patung teh bakal nulungan di akhirat moal aya nu bisa nulungan kecuali sabada izin Allah mantak teh apalah tadzakkarun teh mikir sia ka dia tapi deet amat sih aingin Apollo bisa aing mikiran pangeran teu bisa. Deet amat sih jet bisa tapi pangeran teu bisa sih. Siaga teu boga leungeun nanti Allah kunaon atuh boga otak nanti Allah. Kurang teu dipake mikiran eta mah sang khaliq apalah tadzakkarun. Mana teu mikir urang mah teu kungsi mikir geus iman teu heula. Berarti kan urang mah hebat leuwih hebat tibatan profesor sebenarnya urang. Jeh. Namun kukulah ditaritakeun sabaraha tokoh komunis anu hiyana tata dina membantai kemudian asup Islam dengan hidayah ti Allah. Aya catetanna anakan dina kitab teh. Di zaman anu geus puguh Kristen, geus puguh Yahudi,
anu menang hidayah mah. Iya. Komunis bae komunis di Soviet, masyaallah. Urang lamun nyaritakeun tentang perjalanan komunis, loba anu arasuk Islam dengan hidayah. Urang mah henteu profesor, teu doktor. Boro-boro eta sakola ge baheula teh ieu teh datang ke kelas 2 bae lantaran teu bisa bayaran. Bayaran ge kusuluh pan baheula teh bener teu. Tapi iman ka Allah mahal amat. Masyaallah. Sakola kelas 2 tapi di akhirat ka surga. Bae geulakeun profesor. Iya banget-banget tuh kok sekarang iya. Banget tuh kadang tapi karunya henteu gitu. Apalah tadzakkarun. Apa kamana itu malah lagi pangeran usia gitu hebatnya. Urang mah alhamdulillah rabbil alamin. Mudah-mudahan iman urang dikuatkan, ditegerkan, dibawa ku urang ke akhirat husnul khotimah, sehingga urang di akhirat diijikan jeung ahli-ahli Allah, dibawa bendera Kanjeng Nabi urang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala an sadatina wa sahbi sayyidina Rasulillah ajma'in. Ya Allah ya Rabbal Alamin, Allahumma adina suratul mustaqim, Allahumma adina suratul mustaqim, Allahumma adina suratul mustaqim, suratul ladhina namta alaihim minal nabi, siddiqina wa syuhada wa salihin.